ulah satempo-tempona, ulah saucap-ucapna, ulah sa ulah sa cabak-cabakna gitu. Lain cabakeunana gitu. Ulah sadeuleudeuna, ulah lain deuleuna gitu. Lain tempoeunana gitu. Urang amun aya kahayang, ulah sakahayang, lain hayang urang eta mah anu teu patut dibeli ulah pake kahayang. Anu patut dibeli mah ku urang pake kahayang da mampu meuli gitu. Nya ulah culamitan gitu maksudna mah. Tak eta mentak dijaga teh. Oh, sebenarnya mah emang urang teh ngajaga meh ulah eta ya. Nya, ulah loba kahayang. Ya utun inggi jabang bayi ulah loba kahayang lain anu dipikahayang. Anu teu patut dibeli mah ulah dipake kahayang gitu. Ulah satempo-tempona, ulah culamitan we gitu sarupa mah. Eta cenah lamun misalkan aduh lagi nyiram terus lamun teu dicumponan bisi ngelai. Tah kitu. Ayeuna lamun mah teh keur ngakeul. Di dieu teh aya we nu nyuhunkeun seuneu baheula mah da henteu aya korek api. Aya nyuhunkeun seuneu mah teh keur ngakeul. Buburu aya daun make daun dibungkuskeun. Mun arek nawaran ieu hayang sanguhaneut teh langsung kepeulkeun. Ulah ditawaran nungkul. Ya kadang-kadang geus mawa geus seuneu pareuman deui di jalan meuli balik deui. Daek can ditawaran. Oh. Hayang ditawaran. Kadang-kadang geus mangkat geus balik deui. Aya dua tilu pareum deui cenah ieu lah seuneu teh kitu. Padahal astagfirullahaladzim tah eta aya nu pelit mah kitu tah. Sok aya nu pelit, sok ningang di pelit. Aya dinu ngarti mah henteu. Aya daun gancang deh tak kena buta aya daun kena piring langsung dia sanggup anut gitu. Itu. Iya ya non. Itu mawar gitu. Tanda. Kita. Ya cina gini nggak sok aya nu nempon nangkal cina ge kabita cina ge nite nawaran gitu tak. Aya pas langsung di berete cina langsung di eta ku orok nate. Aya nu gitu. Naon we dina cau ke dina makanan naon we gitu. Ulah sampai ngelai gitu kesukaan ngelai itu tak. Lamun ngajaga tetempoan, eta kumaha mah bisi naon naon misalkan orang sambarangan nempok naon. Sok ayah nu cacat geningnya, sok ayah nguen nempunya, eta ija mata anu gitu. Ulah eta teh, ulah sa tempo-tempona teh, bisi nurut buat. Nurut buat. Bisi sailu-ilu nak gitu. Bisi pak itu teh jelema teh cacat apa dina tangan apa dina suku apa dina socah gitu tah. Pan sok aya wae gitu tanya. Sok hayang we nempok gitu tanya. Ai urang teh sok karunya. Pan anu nu sejenna kan lain gitu. Karunya ningali nu kitu teh aduh mending ngeres kana hate. Tanaon deui. Eta ulah saucap-ucapna. Nya ulah sa ayeuna lamun urang teh mun pamajikan keur ngandung, urang teh motong hayam, ke motong naon gitu, tah poho deui, neunggeul oray ka neunggeunan urang poho deui, sok aya cacat dina abayi. Tah mentak ulah eta teh kudu loba eling gitu. Ayeuna mun motong hayam, urang teu eta pamajikan urang keur ngandung bisi kumaha kajeun teh nyambat batur ditahan. Ayeuna mun aya teunggeuleun iya itu ayah anu tunggal entong ditahannya batur we ulah urang gitu bisi gitu berarti saling ngajaga ya iya anu iya sami wae anu nganu ulah satempo-tempona ulah sadeuleu-deuleuna ulah sacabak-cabakna ulah taeta loba pantrang ulah loba kahayang itu iya ulah. Hayang kahayang mah kudu tapi anu mampu urang dibeli. Ulah anu urang teh itu mah ada jalma nage lain gitu kan sok aya nu aya nu lain gitu kan jalma anu koret anu bager gitu. Kadang-kadang gitu. Salamatan 4 bulan. 7 bulan. Aya nu baheula mah 7 bulan. Ritual 7 bulan. Nah, kudu 7 bulan mah opat jeung 7 bulan. Aya opat mah karek ngarupa. Ngarupa. Ayeuna mah opat baheula mah encan 7 bulan mah teu 7 bulan ya baheula mah.
bayi dua kali misalkan 4 bulan ente ente bayi lama 7 bulan weh 7 bulan weh 7 rupa 7 bulan teh masa naon mak masa anak ayah tadi 4 bulan mah mah rupa kolot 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 7 bulan mah 7 bulan bayi lama syukuran teh syaratnya lamun dina bobotian 7 lamun dina mandi na samping aja 7 mandi samping mandi mandi 7 bulan nya salina salina bak sampingna 7 sekali guyur ganti nya sekali guyur ganti sekali guyur ganti oh sampingna 7 terus gayungna 7 oh semuanya 7 nya terus make belut sok 7 Eta, eta, ya, ya belut teh supaya si jika belut gitu engke ngorosot nah gitu oh. Ya dialungkan gitu ke dia gelosor gitu nya gitu belut terus ambil nurut buat gitu gitu ayah syarat na duit jeng duit nya jeng duit murek 7 perak 7.000 gitu 700 nya 77 nya duit logam dina cai kembang kembangnya ge 7 rupa kembangnya 7 nya kembang cai nama sa eta sakoba sa baskom cai nama ke ditambahan we eta nu 7 bebetian bebetian teh naon bebetianana hiji sampe dua hui boleh tilu merenan ganyong, opat sagu, lima, besok aya naon teh. Lah. Terus? Sagu. Besok beti hui eta, hui jahe, gitu. Tah, dua deui, weh. Suuk, no? Suuk. Tah, hiji deui, weh, suuk tanah meren. Ah nate kacang tanah. Kacang tanah. Heeh. 7 rupa. Bubetian teh nu dihandap. Nya, nu dihandap. Tales, hui, sampe, merenan. Hui ge hui, pan sok aya hui teh 2-3 rupa nya. Hui teh aya bolet gitu. Aya naon dia teh kacang. Tah dua deui we merenan. Sagu. Oh. Sagu teh eta teh nu barodas teh geuning gitu. Tebu. Lain sagu. Sagu. Angkrik tah. Mun cek Jawa mah angkrik. Sagu. Heeh. Ai dieu mah sagu gitu. Tah aya di kebonong tah sok eta. Ganyong tah. Ganyong. Heeh, ganyong ke bawah. Ganyong teh talis. Ganyong lain. Oh, beda deui. Beda deui. Ganyong. Ganyong. Ai eta urang, teh sok aya urang geuning mah. Daun, daun-daunan. 7 rupa oge. Nya. Oh. Kudu 7-7 rupa eta mah. Rujak, rujak. Ngarujak naonannya kitu. Buahan aja kudu 7. Heeh. Segala kudu 7 eta mah. Iya. Tadina samping ge 7. Samping teh samping kain gitu nya. Iya. Sakali gebyur, ge salin deui, sakali gebyur salin deui kitu. Silokana naon teh mak? Kudu ganti samping ka kali deui. Silokana nya eta supaya gampang eta, gampang kaluar. Sok gampang milik rezekina deui. Kitu. Oh berarti ngajauhkeun penyakit sarupa nama. Tadi teh samping, gayung. Nu hiji-hiji teh. Berarti si gayungna sakali pake mah. Nya 7, nya. Ganti deui gayung. Nya kitu. Oh. Parupa nyata beuran nu baheula mah. Entar nu ayeuna mah enteng. Ayeuna mah lahiran di rumah sakit, ayeuna kudu ayeuna lahiran ka peuting jam 12 kudu balik ke balik. Baheula mah teu meunang. Nungguan isuknya. Nungguan isuk mah beurang. Ayeuna mah henteu, da gantian kamarna. Bener. Da gantian kamar jeung batur. Kadang-kadang kakak reki datang di sebuah rojol. Mak, mak, mak. Gitu. Kamari ge di bidan Elis. Subuh. Subuh.
bedor-bedor eta gerbang. Ibu tanya ayam dia, anu badan ngajuru dibuka teh langsung ka eta langsung borojol. Iya, ilah iloh. Mana langsung war-waran menuju mimpi, tahari lebar ngendap mimpi. Biasanya kan kita syarat-syaratnya tujuh yuk, yeah. Tujuhnya. Terus langsung naon mak, nggak dimandian, syarat-syaratnya aja bu bediannya terus naon. Pangawasan atau naon? Ngaos, ngaos asin. Hari bahagia naon mak? Sok pangawas kan? Pangawasan oke. Okay. Iya, ngaos asin. Eh tete mandi terus ngaos asin, cai asin eh tete dianggo. Oh cai doa. Doa dianggo ibang teh, cai doa. Ayo ngaos na, laki atau ibu-ibu biasa? Biasanya baheula mah bapak-bapak. Oh. Bapak-bapak lamun teh 17. Naon mah? Sak 7 urang nu ngaosna nya nu baheula mah. 17. Lamun teh 17 7 urang. 7 urang. Nya. 77 we. Sagalana. Nya, sagala 77. Nu baheula mah. Berarti pangawasan heula terus nya biasa meureun. Terus didoakeun terus mandi. Terus beres anu ngaos. Terus urang rapi, urang tinggal mandi kitu. Metohana jeung indungna nu ngagaluyuran teh. Mimitina mah engke dulurna kitu. Sakali-sakali wae. Iya, kitu. Bismillahirrahmanirrahim, panglarang ulah kaluar teh ieu nya. Ai kaluar baheula mah. Sok aya nu kasurupan kitu nya. Kasalando gitu urang teh kan kadang-kadang mokprok jeung museuri kitu. Jeung nususeurian kitu. Tah ulah sampai kitu. Mantak ulah kaluar sareupna kitu. Sareupna isuk, sareupna burit ulah kaluar kitu. Boro-boro ning ti peuting sareupna ge ulah. Sareupna teh jam sabaraha? Sareupna saret jam 6 ka dieu. Berarti geus magrib. Memeh magrib, saret jam 5 ka dieu langsung ka etaun. Tah isuk encan jam 6 mah jam 7 tong kaluar kitu. Baheula mah. Nya. Tah kitu eusina mah. Sok moprok ajeng anu seuri kitu, sok nu ngajakan seuri. Jung nu buukna panjang. Usapan tonggong paraji teh. Usapan tonggong da pegel. Usapan tonggong kata lamun geus karsa eta eta teh. Tos etaeun tos kar entos etaeun kitu tah karasa mah pangsel. Mawa we muat. Biasana sok dibere cai pamecatan. Tapi jorok. Kumaha? Kenapa kenapa jorok? Dicari tangan ya. Emang langsung resep nu di Bismillahirrahmanirrahim. Lubar libur, getih luncat, balik kabur, sap sip sep, pelut putih, tuturkan yang kontol bapak sia, borojo leos gitu. Itu teh pemecatan. Pemecatan. Wah, bantu cuma nyebut jorok, oke. Jorok. Eta teh pemecatan. Doa di doaan eta. Nya. Cina weh. Inumkeun, balurkeun, sebrotkeun eh kana pelawangan, kana rarangan. Sebrotkeun mah kumaha? Diseborkeun. Oh, kitu. Tilu kali ngaeta ge ngabaca. Biasa nama, teu kudu 7 kali nya, teu kudu eta. Tilu kali ngaeta ge kitu tah, tilu balen. Eta teh. Nya. Jorok dan nu kitu. Ya bahasana paraji meureunna. Entak masak seuri ge. Yang lancar ya. Nya, supaya lancar gitu. Jadi naon tadi teh ngaluskeun heula, ngalusan. Nya. Di ade eta lah ku urang teh ku paraji teh kitu tah. Bantuan gitu tah. Kita tempo eta gitu tah. Borosot gitu tah kurang di bantuan deui gitu tah. Ti dieu teh ka dieu. Di eta eta. Lamun si posisina pas keur naik ngajuru naon? Teu sesuai kumaha? Iya, engke ge bener.
Oh, diusapan teh. Dibantuan teh, niat bantuan ku para jik teh. Gitu. Tah supaya lurus. Jalan teh berosot weh. Kuncap. Meh teh nyungsang. Iya, ulah nyungsang, ulah aya halangan gitu maksudna. Tah kitu. Ieu weh ku urang geus olah nu baheula mah. Ayeuna aya teh mapan. Di ayana di bidang. Tapi emak geus ku gerjag-jag mah sok nuluykeun. Kaditu ge tuh. Ai urang mah di kampung blok, ai di Peru mah blok geuning. Ayeuna di blok mana? Mamang teh teu apal jalan, asal dianturkeun we. Bobrobalan kudu di bubar iman di nya di tu di mundul di mana? Rupanya di mana? Teh teu nyaho eta teh apal eta mamang teh apal jalan. Mamang asal dipulangkeun we. Sok nuluykeun we paraji ti dieu tah ti bidan Elis. Oh. Sebabara orang anu ti ditu ti bidan itu deui ti nu sejen. Man nuluykeun. Sok nuluykeun. Nuluykeun teh kumaha mah? Nuluykeun ngurutna. Oh. Kabagian ngurutna. Berarti saberes geus borojol. Iya. Tah, ti tilu poe, 7 poe, ngaran 10 poe, 15. Tah, 20 poe. Tah, 25. 30. 35, 40 we 8 kali. 8 kali. 8 8. Iya. Tah, tapi ai di tibidan mah di eta. Naon ngaranna ai di eta teh? Ari naon teh ngaranna di kitu teh? Di ieu ongkosna sakitu gitu. Ari ditarif ngaranna. Ari mamah teu narif. Da urang silih tulungannya kumaha rido itu we. Gitu. Kumalaman dina kondisina ningali situasi jalmana kurang ieu mah usahana kitu tah. Aduh, ngeri kana hate. Sok karunya keun bae teh di eta oge tapi ka mama sangarongkosan wae. Alhamdulillah. Henteu narif mama. Ai ku bidan mah ditarif kudu saanu. Ya wayahna cenah ya ka paraji saanu gitu. Untuk mama ntar. Orang selih tulungan komedi ngali ukur keayaan gitu mah. Duh. Ngarek minta wae ide. Sudah. Kan orang diberekeun wae. Kilang bara atuh urang teh mere maweh mah atuh bisa-bisa nulungan gitu. Ulah tepikeun kan minta tarif saanu gitu. Duh. Karunya. Biasana sok ngaruahkeun paraji teh. Lamun tas aya nu salamet anu 40 poe. Da ngararek 40 poe meunang parawanten, ngaranna parawanten. Pake nyala salamet tang di imahna. So pake riungan. Syukuran deui. Syukuran. Enya, teu digagabahkeun. Nu baheula mah. Pake syukuran deui. Gitu. Jadi doana jadi imahna ongkoh. Iya, gitu. Jadi maslahat gitu. Nu mawi nu baheula mah barokah. Tuh. Geuningan sok anteng boga pabeasan teh, henteu ngagerangam. Di kulawarga urang ge henteu boga oge sugan ayeuna ni haroso heang dahar. Ka ditu ka dieu henteu. Itu mun tak kererep. Pabeasan, tangarana rarep pabeasan. Da baheula mah nyiuk beas ge ada di jampean. Henteu asal nyiuk. Henteu baheula mah bismillahirrahmanirrahim buruk si janting jali cenah. Disiuk sakitu datang dua tilu kitu. Kakarek urang bismillah ngeduk kitu. Urang nyiuk sakieu sing aya gantina. Iya, sing aya nu nambahan kaya kitu, sing aya gantina. Ayeuna mah teu janji nyiuk we. Geus leungit nya ada artinya. Pan ayeuna bid'ah teh ya kitu. Ayeuna mah loba bid'ah. Ya, mandina wiladah. Oh, terus mandi. Mandi, tos ngajuru teh mandi wiladah. Urang kudu bisa. Urang teh mandi saieuna, satemusna. Buuk kudu dicumplang. Wilada. Awalnya kudu iyo, kudu loba naker iyo na awalnya.
Hah? Terus kumaha? Enggak sih mandi mah bil asa ulang bil ada gue si si orokna si orokna enggak sih beresan yang tenan dibersihkan nya beresan ku para aji kumaha nya dibersihan di beresan we enggak sih beresan mah enggak usah tenan di beresan naon we hah di beresan naon we atuh aing di beresan ah di mandian di bedong tos cageun tilaman we ku aya eta aya kin ari-ari oh tali ari-ari mah geus sarita kudu langsung di no. Barang borojol teh langsung diuruskeun tali ari-ari mah diteuteuk talian teh katuluy nu etana dijepit ayeuna mah dijepit baheula mah talian ku eta baheula mah ku daun eta lah kudang daunan ieu nana oge pan ayeuna mah ku naon teh aya obatna aya nama betadin betadin ambal aku nama baheula mah aku apu we jeung daun itu daun naon teh tah daun naon apu teh nu bodas teh pangrekukeun eta oge indungna we pangmarudkeun jahe terus beres mandi itu ieu teh bulan we dibungkus ku kapas dedetkeun kana larangan. Ami pipis nteng perih. Ami babari ngariut deui, mata kudu boga kanjut kundang. Keur wadah buang babumbu. Kan kanjut kundang aya benangan, sururut kitu tah. Saibarat kitu. Kitu. Nah kanjut kundang teh buang babumbu naon sagala aya. Budak aya nu nyecap asupkeun ka dinya. Kumpulkeun kana kanjut kundang. Kanjut kundang asa de bantal ge loba eusina untung. Gede pisan teh di bantal. Kirana teh sok ditenen di dina. Dina. Ditaplokeun. Eta kumaha? Lamun cara eta mah diwawuhkeun kitu, ya indung kitu. Heeh. Ya indungna kitu, kenalan lamun cara ca ayeuna mah kitu. Taplokeun sakeudeung. Kayak lamun eta mah di eta deui, geus acageun deui. Ganti ditaplokeun cenah neangah. Teu, taplokeun sakeudeung eta. Panen mah langsung di nomeran lamun di eta mah di rumah sakit mah. Lamunnya di nya. Di tabungan. Nya, lamun lamun baheula mah di Jawa mah ecageun kana aya akan piceun kajarian cenah yeuh. Kok mere juru jarian tama tak ge sok karuatan budakna. Lalu dengan itu entah aya budak borangan. Tuh. Disebakeun heula, tangaranna disebakeun. Heeh. Nu baheula mah. Itu dipicin cana. Disebakan deh non. Oh, tadi sebakan. Picin cana itu lah, picin kan juri jarian ya gitu. Cak paraja itu. Nah, tapi budak mah sok ludengan. Jauh penyakit mah. Teh. Ade, teh. Coba ke Allah, mudah-mudahan sing gede milik, gede darajat, sing kabiruyungan, kumilik rejekina, sing kaumuran nih. Paringan sarehat, sarerea panjang umur, gampang diusahakeun. Gampang usahana, aya jalana, pangmukakeun jalan usaha urang. Ti kalerna, ti kidulna ge, ti kulon, ti wetan, ti budak, ti kolot, ti awewe, ti lalaki oge. Hoyong pangdatangkeun, ti luhur yang pangmurageun, di handapa yang pang, pangmukakeun. Urang mah ayana di muka bumi. Di tetek. Digunting. Digunting, gunting langsung talian nu yatana na budana. Nu yeuna talikeun kitu. Dah terus diuruskeun yeuna santenna. Nah, santenna. Eta balik. Oh, balikna. Budakna heula beresan, geus beres budak santen gitu. Terus? Tah. Geus beres ya budak beresan itu ieu. Entas etakeun we. Urang beresan etana, balikna. Beresana kumaha? Kumbah. Di mandian heula. Mandian ge dan teh sembarangan ku bari maca selawat. Gitu. Mandian teh. Lain sembarangan eta teh aduh. Terus kumaha? Tah langsung di wadahan kain bodas. Tah dibungkus. Eta we asupkeun kana kendi bumbuan we make asam, gula, uyah. Masak itu aya kembang di kembangan gitu. Sok di eta nage kendina ge dah dibungkus deui ku lawon bodas.
dere eta we palet ka dieu. Di eta diikat we kitu tah. Mun rek dikubur teh ka dieu tah, ieu mah ulah di eta, paletna mah ulah ditutupan. Nah. Mun arek di lampuan-lampuan rek aya digantung-gantung rek di kumaha nu baheula mah da sok dipalidkeun aya geuning kitu tah. Dikubur mah. Kadang-kadang dikubur, kadang-kadang gua dan gebog we ngin ngin eta dina gebog. Naon teh? Gebog teh di ieu. Dicowak. Dicowak itu tah si gebog teh pake eta itu tah. Kadang-kadang dialunkeun ka cai. Biasana nu ngubur atau malidkeun eta saha mah? Bapana. Bapana. Nya. Make payung biasa urang kos anu rek ka masjid. Make kopea, urang da, make samping di payungan di ais ke samping anyar gitu. Berarti memang ieu pisan ya? Borat. Kudu ngajaga pisan. Ais ai si balik teh cek mate naon? Na, Adina atau naon? Adina si Orok atau naon? Kang enda ada tali ari. Tali ari-ari. Lancok na eta teh. Lancok orok, lancok urang. Tah lamun eta ge geuning urang teh lamun hadiah oge pan sok aya Kang Enda ade tali ari-ari ibu Bapak Kaso, ibu Pertiwi. Teteh anukeun urang teh. Eta teh doa teteh ngadoa urang ngadok kana bali urang teteh tun urang lanceuk urang eta teh Kang Enda ada tali ari-ari Bapak Kaso Ibu Pertiwi teteh hadiahan ku urang teh lahir batin dunia akhirat nuntun urang dari panunjo tak mata ieu supaya cicing diuk ieu ulah ngagolosor ieu dibere panunjo teh ulah ngagolosor diuk kumi tetep kan diuk teh sok ngagolosor wae kitu tanu nyanda mah nu nyanda mah kan ngagolosor wae kitu supaya ieu tak ditunjo teh kitu tak ku batu teh supaya cicing ieu batu beratang gitu supaya ulah nggak golosor ulah nggak golosor diuk nyanda itu dah Bismillahirrahmanirrahim wasahadu wasahadat peranakan tetep kesaning Allah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah rep sirep kesaning Allah duduk gitu sinah cicing urutnya ya lamun eta mah ibarat beuteung mah kitu tah ka dieu omekeun ka dieu sangsurkeun deh kitu tah kitukeun ka dieu ka katuhu lamun ka kenca ieu pangbuangan lamun di katuhu panetepan peranakan peranakan di dieu di katuhu entak lamun muterkeun bayi ka dieu ka kenca ka dieu ami borojol kaluar gitu. Jang lamun aya mah anu baheula mah sok mungkus lebu. Lamun geus 2 3 poe tangga diukan lebu panas, dibungkus we ku kaen, dibungkus ku daun, langsung bungkus ku kaen deui. Di diukan we kitu tah. Urang teh kitu tah di dieu teh. Kitu tetepkeun nah kitu tah urang teh bari kieu we netepkeun bujur. Ami buburu peot. Rahim, rahim. Ami buburu normal deui gitu. Gancang normal. Lebu. Lebu, lebu panas. Lebu, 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 lebu hawu. Lebu dapur, lamun cek Jawa mah. Lebu dapur. Eta nu naon? Di mandian ku cai leuhang kumaha? Mandian cai leuhang. Lamun iyo, lamun rek mandi eta ku si leuhang we, lamun rek mandian budak. Oh budak. Nya budakna di leuhang. Panglebgeun daun jarak.
daun eteta. Lah. Daun jarak we nu utamana masuk di eta ame eta mah cangkar budak. Ayeuna mah meharese di tadi leuhang teh. Heeh. Heeh. Tu budak bimpi geula lulus keneh. Manfaatna mah naon mah? Ame cangkar. Ya, ayeuna daun jarak teh di leo beula gitu campuran we teh tipis gitu. Daun anjuang. Anjuang. Oh, daun anjuang, daun jarak gitu. Ubah lama. Budak teh teu lat di leuhang. Mandian teh kudu di leuhang we. Baraha poe sakalina? Ya eta mah 1-7 poe we. Baheula mah gitu. Terus aya di dieu no, gejos batu beureum. Tah lamun tes mandi teh heeh. Mun tes mandi teh gampang di iya gampang dangdannya ngegejos lah batu mau lembat taburum sadiakeun dina ember kaleng cai caina cai ngagolak meureun surubkeun we eta si bata teh urang teh kieu we tah dikurubong we urangna nya ami iya hasupna panasna ka dieu nyengkap tah bari peot sama ieu teh gitu. Burat, awewe mah. Awewe mah baheula. Ribu baheula awewe mah. Mentak kudu tanggung jawab bener-bener lalaki teh. Juru nyawa. Juru nyawa. Juru nyawa awewe mah dipangjuruan. Lamun juru nyawa eta lalaki dina pucuk bedil. Anu berjuang mah. Gitu.